cenah jalan eta. Nya apa teh? Si Neng ning sok ka dieu. Aya naon dia teh? Aya sawah. Cenah sawah. Oh gitu. Coba urang ningali. Eta teh sawahna teh aya jambatan dikelilingan ku jambatan tadi dinya teh jalan-jalan tengah eta teh sawah. Arah sawah. Dina foto ningali ka mana tos Coba Bu mapkeun Bu. Pandan Wangi. Kampung Pandan Wangi. Eta anu teh si Neng ning kungsi. Tuluy dina eta teh dina aya acara Sunda teh dina TV aya ningali ieu. Kecil. Naon teh ngaranna teh? Eta mah teh. Ieu teh naon ari parena ieu. Parena Pare Pandan Wangi. Heeh, di dieu dina TV ditingali bahasa teh bahasa Sunda. Oh nya nu di warung Pandan. Tah, meser beas mah di dieu. Ah, di dinya mah ada cenah. Sanes di warungna gitu. Oh. Asli itu Pandan Wangi. Henteu, Pandan Wangi mah aya cenah. Da Pandan Wangi mah di anjingan terawas. Ya. Sakalieun unggul nya. Ari di anjingan mah teu terawas ya. Jeung aya nu karesepeun kana pandan teh nya. Bau mayit cenah. Abang kena layon sok di bunga pandaan. Tapi kapungkur mah nu mah ngaraosan beas nu pangraosna beas Thailand, Thailand amun edi ti Thailand sok nyandak beas kitu nya seungit kembang ruas loh, herang, bodas gitu, seungit ti Thailand. Saya cenah. Saya amun nyandak ti ditu mah, tapi amun ka toko mah sok benten-benten ieu mah. Campur. Iya, amun ti ditu teh we sok nyandak beas. Mang Ade aya keneh Mang Ade. Tah Haji Umar geus eueuh kieu nih Mang Haji Umar teh. Eta. Lain. Lain. Pengalaman Maksudna teh agung eta ieu Haji kan Umar. dina Haji Umar mah. Sanes ada aja. Nu bumi zaman baheula. Nah, belah dieu aya aya kebon cawi. Tuh, tuh itu. Ieu Lain. Lain. Asa eta. Henteu, nah aya warungnya kan teh. Di mana nya? Nah, eta mah. Oh, da baheula mah aya warungnya kan teh. Can can ngaliwat ieu kareta. Can kaliwat. Ieu naon ieu? Tah ieu meureun nya. Da 6 menit deui tuh masih. Lain ieu naon ieu? Duka ieu mah. Oh ieu mah ka pasar ka pabrik beas teh. Pabrik beas di Siami eta tuh. Heeh. Ah, kagentur kalau ya. Gentur eta teh jaman di bawah ieu. Cenah anu eta teh. Naon? Pandan Wangi. Kaluhur keneh. Tah ieu jamu di ieu gentur. Oh, geus kaliwat berarti itu nya. Ah jangan ka eta ieu mah Haji Umar Tapi mah. da aya warung mah. Geus eueuh warungna. Saingan mah. Kan dijieun garasi ning eta halaman ge. Bala. Pantai ya ieu mah cenah ari berobat ka Haji Ade eh Pak Ade ieu mah cenah supaya di 2 kali 3 kali. Are kadinya we ka Pak Haji Umar cenah. Langsung cager. Ngan kudu kuat hungkul. Aya budak nama teu cager. Henteu nya. Teu teu wanieun budak nama cenah teu tegaan. Eh, Kamu berobat teh sok ceurik geuning. oh, nyeri Kang Nedi ge ngagoak tuh kagentur mah ieu. Oh iya. Tah ka ka Cicariang mah ka mana? Tuh, Cicariang. Iya tah, tah kan. Haji Ade, emang Ade. Ade eta tadinya. Oh, ieu teh ka Raja Ade unggul berobat Oh. tinggalikeun. Mare emang geuning jadi tukang pijit nya mah nya. Kudu mau modal, Turunan. mana kudu kekuasaan. Lamun kang eta mah cenah nya Kang Ade mah kudu ditayang mah bisa. Oh, turunan. Eh, turunan. Tapi eta oge si Ujang, si anak si Ujang, lamun teu dioperasi mah eta budak karunya. Jadi ringklak. Sate. Si Isa budak kang bangunan. Oh, di Kamang Ade di Sareatana. Ari di Sareatana teh ka Mang Ade, ari baik teh di ieu nanti ku ieu ku terus rokok. Beungeutna teh nya heueuh malik teh budak teh cenah malik teh hudang teh kitu ah cenah moal bener geus operasi. Si Ius oge anu make sarena make kayu eta paha. Hukum teh ku jangan ngerokok lah, jangan ngerokok cuma teh Pak Haji Latif mah cau. Mun Pak Haji Latif mah ku gebog cau, lamun gebog cau garing cager. Nu baseuh, Heeh. nu baseuh sate gitu. Syaratna eta. Syaratna teuing kalau Teu lamun teu garing kumaha? Ada garing dan Oh. pasti. Teu pasti garingnya. Heeh. Hiji kapadasan tina ieu tina awak kurang tina kadua tina Belok kiri ke Jalan Jambu 5, lalu tujuan Anda nanti berada di sebelah kanan. Oh iya tah. Oh itu tuh nu aya kampung eta belok kiri. Oh, jauh tadi. Kampung Pandan teh ah. Heeh. Tujuan Anda berada di sebelah kanan. Oh iya rame. Ngan sakieu kampungna teh. Ka urang mah kapengker we dari eta. Kade we abus. Naon eta seueur jalmi atuh. Kumaha atuh kan nanti. Tapi bisina naon? Kan atuh meureunan tadi dia mobil. Mana mobil Itu mobil lo, Pak. Acara Rek pulang yang Ieu mah acara kampus. Ieu mah. LKD pelatihan dasar Terus ieu mah. Kade. Kepemimpinan mahasiswa. Heeh. Nanti istilahna teh. Enggak acara hese. Karek karek datang, karek mulai, karek datang ya. Itu menurut ka tukang atau lama permainan lamanya nya. Sama nama leumpang cek si Neng. Rek turun. Oh, darek mami sih ditaruh. Ah, turun. Benyerek di rumah. Da mau leumpang mah ka sawah ka ditu meureunan. Si Api Cek ngirim pajama we. Ka ditu ka mana? Eh terus Ke kampung tah mah. Ah, geus sudah tingali. Geus. Kan dina TV nih. Kan ningali di TV nya. Asal nyaho we unggulnya. Oh ka dieu jadi lamun anu nanyakeun teh ka mana cenah.